Bismillahirrahmanirrahim. Tanawwa'at ajnasul a'mali. Tanawwa'at beda-beda warna-warna. Non ajnasul a'mali. Pirang-pirang jenis na'amal. Alal amilina. Kanu ngamal kabeh. Litanawwi waridatil ahwali. Karena warna-warna na pirang-pirang ahwalil kulum anu datang kamanehna ditanawi waridatil ahwali karena berwarna-warna daratangna ahwalil kulum kalakuan hati aitagesna alwaridatu pirang-pirang warid anu daratang alati anu tantaju nganatijah kenyimpulkeun ngabuahkeun itu lati ahwalan ku imatan kana pirang-pirang tingkah hate anu tetep mikulubihim dina hatena itu ubad tak tadi nerapkan tak tadi ngajurung mailahum kanabilukna ubad ila tilkal a'mali kana eta pirang-pirang amal awaridatun atau pirang-pirang waridah hiari waridah al-ahwalu eta pirang-pirang tingkah hati fainal waridah makasanya nawarid kodiusana halan terkadang dingaranan wariteh kana halan tingkah hati sama seperti penerangan saya ti anu bakal kalayan tereh itu simak ya ti fil mudore kasupan sin anu nuduhkan karena deket nuduhkan karena tereh yakni ngamaksad musonib anna ba'dur muridina anna ba'dul muridina kana sanyana sawarihna muridin tajiduhu manggihan kaita muridin teh mustagilan bisolah katungkul sibuk jongjon ku sholat sholat baik wabaduhum jeng sapalihna ba'dol muridin sibuk ngate bisiami ku puasa puasa terus wahakada jengnyati tulis terusna nuresep sholawat nuresep tahlil nuresep tahmid jeng terusna puasa babu dalika serang alisa babu nuresep
eta waridun ilahiun hakikatna paparin di kapengerang bainal waridasna warid eta wasababu dalika ari sababna cariyoskeun eta waridun ilahiun warid ti bangsa kapangeranan anu jadi pusat makhluk iktado nerapkeun jeung ajurung maelahada kana bilukna hate ieu jalma ila kada kana anu wahada sareng ieu jalma ila kada roti wahada ila kada nu ieu mah kana ieu nu sejena deui kana sejena. Wayam bagi sareng perlu likuli ahadin kasaban-saban jalma naon ayya'mala yang ngamal si kuli ahad bimuktado melin madkur kana panjurungna mailuhu bilukna si kuli ahad al-madkur al-zayaskan milu karena waridah anu datang karena dirinya kitu nate ilam yakun tahta tarbiyati syaihin lamun manehna henteu aya dina bawah pengawasan seorang guru waila lamun begitu sekira teu aya daya nu khusus ngaji hijipan apala yastagilu bisain illa biidnihi lamun aya dina pengawasan guru teu meunang sakarep-karep ngamal itu ngamal ieu illa biidnihi angin kalawan izin seh wirodatihi jeng tarapna seh rodatna seh wahasilu dalika serangari kesimpulan ceroskan anak tanawal aurod sanyana warna-warna aurod pihakil muridina sodikina nasiun antana wilu waridat ala kulupihi mana nanti mah tengah guru teh mari ente ngintir teh suarana tanda penting tanawa'at aznasul a'mali beda-beda jenis amal anu dilakukeun ku amilin numantak beda-beda karesepna anu ngamal ditanawi waridatil ahwal kulantaran beda-beda daratangna ahwalil qulub jalma dina ngamal diakur kersepna saurang maca Quran resepna teh saurang deimah sholat resepna karena sena muridin dina ngamalna eta nuturkeun kumaha ahwal qulubna ahwalil qulubna nunjukkeun kana maca Quran Quran terus ahwalil qulubna narik gerentes hatena kana salat salat terus sehingga kulantaran awali kulub eta narik kana tingkah jalma tingkah na muridin tingkah na salikin disebut we wariteh halan sebutnya teh hal paina anna ba'dal muridin tajiduhu mustagilan bisona sawareh muridin anjen mangihan kasa muridin sholat terus
ari muridin teh kelompok jalma anu ningkatkeun perjalanan ibadah ka Gusti Allah tina ubad tina abidin naik kana muridin atawa salikin asup nyucan urang kana golongan muridin urang tingali ta'rifna ngaran murid teh al mutajarridu anil irodati anu belajar ngosongkeun tina karep manehanana kadituna mah ngabiasakeun ngosongkeun karep manehna muridin nu tadina diaku bisa jeung daek manehna ayeuna mah si hatena teh geus masrahkeun geus tawakal ka Allah masrahkeun sagalana kumaha Allah. Jadi, bisa jeung daek manehna rasa bisa jeung rasa daek manehna ditunda diganti ku kudrat iradat Allah. Eta muridin al mutajarridu anil iradati. Namun urang geus boga tingkah seperti kitu, kaeta insyaallah urang kasup kana kelompok muridin. Namun hari-hari urang dina ibadah mahdoh atau ibadah wir mahdoh masih ngaku boga ibadah, ngaku boga tapak gawe, ngaku boga gerakan, tuluy kadituna hayang kulian ibadah manehna teh ngarep-ngarep kana kulian ti Allah Ta'ala. Eta can naik tina kelas abidin kana muridin. Ari abidin mah kitunya ibadahna lil iwad terna tutukeran daek wirid. Eta hayang alus pare we. Daek wirid. Yang dipikannya aku dunungan we. Daek wirid yang menang sorga. Daek ibadah yang menang ganjaran. Tak abidin ngaran. Di si ibadah nate hayang tukeran. Hayang tutukeran. Hayang diganti. Ibadah nate ku kauntungan di Allah. Pikeun diri manehna tak abidin ngaranna ari ibadahna dohir teu mikir urusan hate dina ibadah mun salat teh mah paya dilakukeun we salat dohirna hatena henteu usu hatena teu tadoru hatena henteu inkisarul qalbi tertak hate di peuneun Allah beribadah teu aya rasa isin ku Allah padahal manehna ibadah madepkeun diri ka Gusti Allah nu Maha Suci pan jujur urang ge di hadapan Allah urang teh loba kesalahan aya kesalahan anu dina diri urang dosa eta disebutna teh kotoran ngaranna madepkeun diri ka Gusti Allah dina kayaan kotor ah keur abidin mah teu rieuk-rieuk teu ngarasa isin teu aya rasa haya isin ku Allah jadi beh bar we si hate teh teu aya rasa isin ku Allah sok sanajan ibadah manehna teh memang dibarengan ku pirang-pirang dosa dina dirina ditengoreksi kana husukna, tengoreksi kana tadarukna, tengoreksi kana hebatna gitunya dina ibadah. Padahal pan sering dicarioskeun. Lisonati arba'u su'abin. Pikeun sonat anu harepan hayang nepi kana padila, hayang nepi kana ganjaran ngabogaan opat cabang. Hudhuril qalbi hiji hadir hate
syuhudil akli dua nyaksi akalna, khudu'in nafsi rendah diri, khudu'il arkan ngarendahkan, ngahandapkan, ngahinakan jasmani manehna. Naon hudul kolbi teh rapul hijab hilangkan hahalang, hilangkan hahalang makhluk tina ningali ka Gusti Allah. Tadina kahalangan kuruku ayeuna mah teu, tadina mah kahalangan Allah teh ku babacaan ayeuna mah teu. Eta jalma huduril qalbi ngaranna, hadir hati ka Gusti Allah. Hai suhudil akli kumaha, suhudul akli mah rabbul atab ngahilangkeun panglohan, ngahilangkeun rasa kecewa, ngahilangkeun mangloh karena takdir kadituna mah mangloh ka Gusti Allah ke katna. Nah, di depan ibadah mah ngereuyeuh ieu teh. Salat ngereuyeuh, rasan teh ibadah ngereuyeuh. Teu nemen-nemen ting mah meleng geuning pare teh bapuk wae ieu teh. Nah, atuh ieu teh kudu kumaha atuh? Engkoh ngaji rada daek salat dikereuyeuh. Sakapeung sok aya infak sunat rada daek. Tapi musibah jeung musibah wae hirup teh. Jalma anu geus salatna geus ngagunakeun syuhudul akli, maka hilang rasa mangloh ka Gusti Allah. Naon atuh nu aya? Rumasa nu aya kembali kana dirina paingan, atuh masih keneh loba bencana paingan, atuh masih keneh teu dihasilkeun tujuan meureun ibadah uing teh can bener muh Allah. Jadi lompat teh kana dirina, lain maloh mangloh kana takdir. Naon deui tah anu dilakukeun ku jalma anu ngudag kana salatna meunang padilah? Kudu in nafsi ngarendahkeun diri. Maksud huruf nafsi teh tadi fathul abwab, terbuka karena pintu mugoyabat. Kusolat teh kusabab solat jadi kabuka alam gaib, kabuka alam gaib ningali karena dirina anu rohani, kabuka ka alam gaib ningali dirina anu ruhul adom, kabuka ka alam gaib ningali dirina keur salat teh ka Allah anu ngatur sagalana. Eta jalma geus kalentepan ku huduin nafsi wa huduil arkam, rendahna anggota eta mah wujudu sawab. Ayana ganjaran opat dilakukan anu tadi hiji huduril qalbi, teu poho teu goplah ka Allah nalika keur ibadahna, dua syuhudul akli nyicen rasa kecewa dumeh teu diijin atuh di asa can diijabah ku Allah, katiluna huduin nafsi terbuka ka alam ghoyabat. Kaopatna jalma nu kitu maka wallah taala dipaparinan ganjaran ditungtungan ku huduil arkan, rendah prak-prakan jasmanina. Kumaha lamun salat ayeuna teh hadir hatena, taman atas salat tabila huduil qalbi, sahajal manusia salatna teh hadir hate ka Allah, bahwa musallin lahin
salat laha laga teu aya faedahna. Wa man atah bina suhudil akli jalma salat tapi nante suhudil akli wahwa musolin sahin jalmanu salat bari poho salat poho. Wa man ataha bila huduin nafsi sahajalma anu ngalakonan salat henteu rendah dirina bahwa musolin khotiin salat salah ngaran. Wa man ataha bila hudil arkan sahajalma anu ngalakonan salat tapi henteu rendah jasmanina anggahotana bahwa musolin japin jalma anu salat jauh ka Allah jauh kana ganjaran. Waman ataha kama wusipa sajama nu ngalakonan salat saperti nu disipatan tadi salat bari huduril qalbi salat bari syuhudil akli salat bari huduin nafsi salat bari huduil arkan pahuwa musolin wapin nu kitu jalma salat salat anu nohonan kana tugas anu ku Allah bakal dipaparinan ganjaran. Nuka Allah pada ilmu parinan padilah. Terjelaskan dina hadis. Laisa lil mar'i min salatihi illa ma akola. Te ayah dina salat hiji jalma. Mubakal jadi ganjaran illa ma akola. Teu aya kauntungan, henteu aya keberhasilan pikeun jalma tina salatna illa ma qala angin anu mikir-mikir eta si jalma kana eta perkara. Salat sahin poho ka Allah ingetna kana pagawean eta ganjaranana. Ingat kana pagawean henteu digawena mah keur salat. Jadi ganjaran teh inget kana pagawean. Subhanallah deui kitu. Nu bakal dihasilkan kumanehna. Sajalma sholat ayana. Anu ingatna kana ganjaran. Tau ingat kana ganjaran. Temenang ganjaran. Iya ingatna kana ganjaran. Data kabe sholat can kasupkan sholat anu ikhlas. Sholat anu ikhlas mah eta anu sholatna balik hatena ka Gusti Allah. Sagedengan aina jasmanina khusyuk hudu tadaru cek ilmu tasawuf mah keur salat khusyuk teh cirina lamun kahusyuan anu temung dina jasmani tungkul keur salatna henteu danga tungkul kana tempat sujud eta cek ilmu tasawuf mah eta tandana jalma anu khusyuk dina nalika keur salatna. Lamun urang ningali tadi urusan sholat la salil mar'i min sholati ilama akola teu aya ganjaran pikeun jalma anu bakal katarima tina sholatna kecuali keur sholat teh ngitung kanu ingetna ka Allah. Sakali sholat isya urang sabaraha ucapan anu inget ka Allah, sabaraha rukun anu bari inget ka Allah, sabaraha detik, sabaraha menit anu inget ka Allah, anu balik bener-bener balik ka Allah hatena. Tah sakitu anu bakal menang padilah. Kaluar tidinya artina nu keur teu hadir ka Gusti Allah, aut teu aya padilahna. Teu aya ganjaranana. Di salat eta lamun kitu kembali kana bagian salat anu dua. Urang teh sewaktu-waktu sholat teh wujudu sholat, sewaktu-waktu kiamus sholat. Anu sholat, sholatna wujudu sholat, ngalakukan sholat dohir, tengoreksi bagian hati, tengoreksi bagian akoid. Disebutna wujudu sholat, tanguluk sholat. Tanguluk sholat anu encan hirup. Anu dikomentarku ba'dul hukama, al-a'malu surun ko imatun. Ari amal teh cara sholat eta teh minangka boneka
anu ngajelegedek minangka boneka anu nanjir anu anu ayak di hadapan urang. Boneka tanya tehiru mun panena hayang pindah kudu dipindahkan. Teu bisa ngiceuk, teu bisa leumpang ka si boneka teh nya. Aya oge robot anu make mesin kitu nya dioprek ku jelema we ti dituna nih. Bisa robahna teh. Teu bisa robah ku soranganna manehna. Ta salat urang minangka saperti gambar anu aya di hareupeun urang. Mun di sawah mah jiga bebegi. Sakakana sholat hirup, sholat perkasa, sholat bisa nulungan kanu sholatna, nalika sholatna, ngus aya ikhlas di jerona. Nalika sholatna ngus hirup, nalika sholatna ngus jaga. Tadi mana sholatna ngus hirup, maka sholat panggilana karasa manfaatna kujalma anu meninggal dunia. Kujalma anu geus asup ka alam barzakh lantaran panghulana asup ka alam akhirat urang dipertemukeun jeung dua malaikat lamun lain murkar nakir basar mubasir lamun urang jalmana jalma anu kufur atawa murtad atawa mumin tapi mumin maas loba keneh dorakana nu datang ka urang munkar nakir ngaranna mawa wajah gereng. Dikasieuneun cenah lamun keur di dunya urang hirup seperti kieu mentalna ditemongan ku Gusti Allah mun karna kir kapaehan moal anu bisa hirup jelema ku nempokna ge encan nyentakna nya encan neunggeulna mun karna kir disebut teh mun karna kir wajah anu serem pikangewan pikasieuneun tapi lamun jalma-jalma anu iman bari amal soleh dosa nangis dikurangan, dosa nangis dituntut, ditobatan kumanehna sehingga bersih, nu datang lain mukar nakir, tapi nu datang basar mubasir. Hiji saat diriwetkeun dina Alkitab, jalma meninggal dunia, amalna seueur, sholatna, kiamu sholat, sholat anu hirup teh. Begitu ditanya kumun karnakir, rek ditanya di lebahan sirah ayeuna ngajagaan tong ti dieu ieu mah tarang paranti salat sok dipake sujud keur salat datang tina lebahan tuur tong ti dieu ieu tuur sok dipake salat dipake sujud dina nalika salat datang tina suku tong ti dieu ieu sok suku sok dipake salat nangtung dina salat dadana sugan kosong cek lebahan dada tong ti dieu rek nanya mah lantaran ieu dada diisi hate di jerona hatena sok khusyuh hudu tadoru hudurul qalbi dina nalika salat bingung malaikat mun karna kin ieu kumaha jelema teu bisa ditanya anu ngajagaan ti lebah mana teu bisa nembus nanya kita jelema bebeja ka Gusti Allah ya Allah ieu jelema teu beunang ditanya teu bisa ditanya anu ngajagaan lebah mana anu ngajagaan nah anu ngajagaan teh sholat anu hiru sholat anu aya nyawa sholat anu kiamu sholat lain sholat anu sekadar wujudu sholat anu wujudu sholat manya boro-boro bisa nulungan batur si sholat temannya ke lumpuh tehiru kumasih kudu disesirin kumatur seperti boneka teh kakara bisa bergerak boro-boro nulungan batur boro-boro nulungan nu sholatna manina sorangan sholat tanungkuh nanti aya kakawasan aya kekuatan sokomo namun tika nulungan batur malaikat munkar nakir bebeja ka Gusti Allah cek Gusti Allah gampang maneh geningan atuh eleh akal lamun teu beunang aya ditanya rupa anjeun anu serem seperti kitu ganti
rupa anjeun muncar di pasrahkeun mah nanyana ulah munkar nakir tapi kudu basar mubasir. Begitu datang ka ahli kubur uluk salam nanya bari sopan nanya bari mamandapan kitunya akara dirinya mah dijawab kitunya ku jalma anu salatna salat makbul atau salat manjur disebutkeun qiyamus salat. Di salat panggeulana bisa karasa kurang kamanfaatanana di alam barzakh. Salatna anu qiyamus salat. Anu ngalaksanakeun qiyamus salat salat syariatna ngalaksanakeun salat menurut tasawuf bagian hatena nu ngalaksanakeun salat kitunya hadir hatena ka Gusti Allah menurut sirna kitunya sirna hadir ka Gusti Allah kolbu basirohna hadir kitunya ngalaksanakeun sifat-sifat mahmudah nyingakeun sifat mahrumah dohirna ngajalankeun tugas salat anu dohir disebutna qiyamus shalah lain wujudus shalah. Sering diceritakan, urang kadang-kadang teseimbang gitunya antara sholat kahiji, sholat kadua, jeng sholat katilu, antara sholat sah, sholat makbul, jeng sholat majur, kadang-kadang teseimbang. Kadang-kadang dinasahna beres, makbul na sholat, jadi perhitungkan. Kadang-kadang sahaja makbul na dirawat, majur na sholat, mencari perhitungkan. Naon sabna tadi teh teu saimbang pramotorna pendukungna teu saimbang sabtilu-tiluna salat sah jeung salat makbul salat makjur ngabogaan pramotor ngabogaan daya dorong lamun kurang pramotorna kurang nu ngadorongna main bola ge sok loba nu eleh kurang pendukungna mah kitu. Naon anu ngadukungna kana salat sah kana salat dohir disebutna su'aul basirah cahaya dina jeroan diri urang anu terus ngajak kana ibadah dohir lain salat tungkul narik kana semangat ibadah dohir disebutna nur su'aul basirah dina diri urang anu gede su'aul basirahna ibadah dohir husu tadoru kitunya atawa na ibadah dohirna semangat lamun cara salat tema awal waktuna berjamaahna lamun cara ngaji Quran tema boga waktu boga hanca lamun cara wiridan tema boga target manehna lamun shalawat sapoeh yang sabaraha mun dzikir yang sabaraha terus dimayungkeun ku manehna eta anu gede su'aul basirah. Tapi lamun jalma leutik soal basirohna kana salat ngawaluy geus lohor geus adan geus komat kitu nya batur geus baralik ti masjid ngagoler keneh we na amin ke lah sakedeung deui kagok eta jalma nu leutik soal basirah geus lohor ka awas geus adan ka awas ngecelek keneh we maculnya can hanyat-hanyat eta anu leutik su'ul basirah. Tapi nu gede su'ul basirahna cara jaman Rasulullah adan kahiji lamun dina poe Jumat langsung naon anu keur digarap harita dilepas harita dina adan kahiji adan kadua geus kumpul di masjid sarerea. Jadi urang tara adan dua kali di dieu kitunya bisi hayang adan dua kali seuk ari kira-kira bermanfaatna itu. Manfaatna adan dua kali teh adan kahiji pikeun ngageroan jalma anu masih di sawah keneh anu masih di pasar keneh anu keur dagang keneh gunana adan anu kahiji adan anu kadua adan waktu teh kitu hayu ditingali di urang mah pas waktu Jumat geus kumpul sarerehanya geus aya ahli Jumat nu erek mah nya di sawah mah memang moal eta mah da mual jumaahan kari kajenting adan genep kali eta mah angre di sawah ke hudang-hudang gitunya eta adan kaduk kahiji gunana pikeun ngumpulkeun ngabejaan bahwa salat Jumat teh geus tere cara adan kahiji dina subuh ngabejaan tereh waktu subuh gitunya
yang ada biasanya sudah dipakai ku Persis. Tapi tina kitabnya seperti itu. Di zaman Rasulnya seperti itu. Jadi orang mah kalau sok digegeikeun ka adan tina Persis euy. Nya urang kita nanaon pek rek adan saprapat jam deui atau setengah jam deui ka subuh adan. Moal teu disebut Persis atau masjid Persis cenah euy. Kitu ti Rasulna padahalna. Ulah disalahkeun kitu ku. Tak Jumatan bisi ayeuna jalma butuh adan ka hiji kitu nya. Butuhkan anu ngabejaan pek lakukeun. Ada geus kumpul waktu ayeuna waktu duhur teh waktu Jumatan teh. Hanya kurang penting meureun adan ka hiji na teh kitu nya. Tah masalah ngabejaan jalma anu leutik sual basirona adan ka hiji adan kadua geus komat ngawaluy keneh we. Jalma leutik sual basirona. Jalma anu sual basirona gede tapi ne ainul basirona leutik salatna getol hatena teu diurus. Rek husu rek henteu rek tadoru rek henteu. Ayeuna arek ujug rek henteu rek ria rek henteu. Tamil pusing paya ngalakukeun we salat eta mah gede sual basiroh leutik ainul basirona. Awal waktuna berjamaah teu tinggaleun. Hatena mikir kana husu kana tadoru micen sifat makmumah ngeuweukeun riang ngeuweukeun ujub. Tapi sirina teu hudul qalbi teu madep ka Gusti Allah eta jalma gede suawul basiroh jeung ainul basirohna tapi melempem tipis leutik hakul basirohna mantak tilu rupa saimbang ainul basiroh. Su'awul basiroh, ainul basiroh, jeng hakul basiroh, kakara jalma seimbang. Tilu-tilu na sholat teh dilakukan sekaligus sholat syariat, sholat tasawuf, jeng sholat hakikat. Namun, tilu-tilu na pramotorna ges caang, ges nyorongan dina diri manehna. Masih kena sholat sahijina lemah kitunya, maka timbul kelemahan dina jero sholatna. Di antara muridin ayan sebahagian kitunya istighol bis solati adek kitunya namun istighol bis solat ulah istighol bis solati dohir wungkul sab urang ngaji urang apa di bejaan hampir tiap ngaji kade solat ulah sekadar solat dohir wungkul lantaran solat dohir disebutna solat syariat lamun tenapak hate nak balik ka Gusti Allah hudur qalbi. Artina sholat syariat jeung hakikat. Namun ngalakukeun syariat teu make hakikat, tilatun kosong eueuh padilahna. Minimalna leutik padilahna, bae dituna mah kosong eueuh padilahna. Eueuh ganjaranana. Draw teu disiksa teu diganjar. Itu pun lamun teu aya sifat madmumah. Sholat naena henteu husu eta hadir hate ka Gusti Allah. Tapi dina hatena aya saeutik ria. Lain mah sekadar draw teu disiksa teu diganjar, salatna meunang siksaan. Namun asup sifat madmumah, sifat anu dicela dina hate urang. Hatawana baduhum bisiam. Sawarehna jalma teh muridin maksudna istighol nate bisyami ku puasa. Puasa terus puasa Dawud leut sapoe. Atau puasa anu mayang unggal poe. Anu mayang unggal poe ge dina lebaran mah kitunya dinu diharamkeun buka we heula kitunya. Tapi anu ngameunangkeun nya puasa anu daim, puasa anu dawam, anu ngameunangkeun kajeun teuing dina lebaran puasa ge manehna mah puasa we nu mayang puasa. Wah kadanya gitu deui cara seterusna aya nu resepna teh dikir wungkul aya nu resepna teh gegedena teh geus dina shalawat teh nya puasa mudali qaudunillahi nu mantak ayeuna jadi beda-beda karesep ibadah teh lantaran beda warid anu datang ka manehna saka sawareh mah dikeresakeun ditarik kana salat sawareh ditarik kana puasa sawareh mah ditarik kana shalawat. Eta kumaha warid anu datang ti Gusti Allah kana hatena. Kumaha teu ina ka urang wayan bagi likul yahadin ayama labih muktaram milih madkur. Urang ayeuna kudu milu kana ajakan
warid ti Gusti Allah. Lamun teu ngikut moal lancar. Mun teu ngikut moal jadi tenang. Hay warid kana salat anu dilakukeun dikin. Hari warid kana salawat anu dilakukeun maca Quran. Eta mah beres. Warid anu datang harita kana naon ye? Narikna kana salat, salat. Warid hari anu datang kana naon ye? Narikna kana maca Quran, maca Quran gitunya. Nu diseueurkeun teh lain ninggalkeun salat. Ta wiridanana kitu mun cara wiridan teh mah. Salat ini maksudnya salat sunat kitunya. Kitu na teh ilamnya kun tahta tarbiyati syekh lamun manehna henteu adina pengawasan guru, teu adina pengaturan guru. Lamun suluknya di bawah pengawasan guru kitunya, lain warid manehna anu dituturkeun tapi petunjuk guru anu dilakonan. Cek guruna ayeuna yeuh wiridkeun shalawat. Cek guruna ayeuna yeuh bismillah. Cek guruna kita salat sunat. Cek guruna baca Al-Qur'an, ikuti petunjuk guru. Namun manehna ayeuna pengawasan guru kitunya. Fa ila pala yastagilu bisin ila bi'nihi wa iradatihi. Nah, namun ayeuna urang ngaguru mah kitunya, maka urang ulah sibuk ulah jongjon kuji perkara kecuali seijin guru. Kecuali dalam kewenangan guru ulah ngalakukeun je perkara anu ku guru memang dicaran, ku guru dicegah kitu. Wa hasilu dalika natul aurad bi hakil murid as-sadiqin nasiun antar waridati ala qulubihim. Wa hasilu dalika anna tanawul aurad bi hakil muridin as-sadiqi as-sadiqin nasiun antar waridati. Kasimpulanana sanyana berbeda-bedana ayeuna kalakuan ibadah teh ku beda-bedana waridah nu datang kana hatena. Payan bagi likuli muridin ayam malabi muktado waridihi, maka musti keur muridin ngalakukeun kana naon anu ditarik ku waridna anu ajak ku waridna. Bisartir mutakodim syarat naon manehna teu aya pengawasan guru. Wala ya'malu bi muqtada waridi qairihi jeung urang ulah milu kana warid anu datang ka batur. So kadang-kadang urang mah kabita ku beca ti batur hiji jalma ngadongingkeun ka urang. Manehna keur salat menemukeun sesuatu. Manehna keur maca Quran menemukeun sesuatu. Padahal eta mah warid anu datang ka batur. Hayana urang keur resep maca shalawat teu mah ngadenge berita ti batur. Batur anu keur maca Quran teh mangikeun kaistimewaan pindah kana warid batur teu mana. Manehna keur jongjon we dikir kitunya anu dimayangkeun kumaha teh. Batur nyaritakeun kitunya penemuan kaistimewaan dina shalawat. Pindah kana shalawat ulah. Ulah milu kana warid anu sejen. Wala ya'malu bi muqtada waridi ghairihi ulah milu kana ajakan warid salian teh si jalma warid nu sejen. Wala ya'taridu ala dalikal ghair deui ulah nentang ulah ngece kana warid anu datang ka batur. Batur ngalakukeun salat sunat teh kon. Nah naonan sih salat sunat teh? Mending ge maca Quran. Maca Quran atuh nu hebat mah, padahal manehna mah waridna kana maca Quran, ari batur mah kana salat. Ulah ngece kitunya kana warid anu dituturkeun ku anu sejen. Batur mah warid datangna salat. Batur mah warid datangna teh dikir, tahmid, tahlil pamatean mah. Ari urang waridna salawat upamana, ulah biluk kana sejen. Ulah tipiruan kana warid batur kitunya. Urang mah milu kana ajakan warid urang sorangan. Tiada mil istigolihi dina henteu istigolna si goer bimastagola bihi salam perkara istagola sibuk si jalan bi kalawan eta ma pedah batur teh cara manehna maca salawat, pedah batur teh cara manehna getolo salat upamana teh mah salat sunat maksudna manehna jadi ngece. Nah mun si eta mah kitunya salawat malulu mending ge salat sunat. Pan salat teh paling hebat, pang abdona ibadah rupa-rupa ngece ka batur teh meunang kitu. Sabatur beda deui kitunya warid nu datang ka batur jeung warid anu datang ka urang. Wa sumaqala al-amalu surun qaimatun. Wa arwahuha wujudu sirril ikhlas fiha. Jadi muridin dihadapkeun carioskeun nya tentuna keur muridin keur sadikin tutup dina ngamal. Lain ge disebutkeun muridin atau
lain salikin namun ngamalna henteu tutup waktu henteu dimanfaatkeun pake ibadah. Jadi ini maksud muridin mah kitunya dina kalakuan hari-harina si waktu teh selalu dimanfaatkeun pikeun ibadah. Kembali kana tugas ti Gusti Allah kurang ditakdir kalem dinya teh pokokna keur ibadah. Kulantaran keur ibadah maka segala sesuatu ciptakeun sina jadi ibadah. Lain keur ibadah teh ibadah salat unggul urang masuk lomba paham kitu. Nu disebutkeun ibadah teh salat teh unggul sehingga nu sejen teh direken ibadah. Teu diciptakeun jadi ibadah, teu diusahakeun sina jadi ibadah. Ayeuna logikana cek akal dohir. Lamun ayeuna ibadah teh salat unggul nu direken ibadah teh nya 5 waktu umpamana. Sawaktuna ngan 5 menit eta teh anu salse salatna 5 menit teh. 5 menit kali 5, 5 waktu ngan 25 menit. 24 jam ngan kacokot ibadah 25 menit. Atau nu sejenna loba pisan anu lain ibadahna. Kabacara kurang mun kitu atau timbangan amal teh jauh di mana-mana katanya. Dina mijan teh. Ayeuna 24 jam dicokot 25 menit. Diadukeun anu 24 jam kurang 25 menit kitunya jeung anu 25 menit, loba mana 25 menit jeung 24 dikurangi 25 menit nya. Jauh atuh. Congeangna timbangan amal teh nya. Beratna kana kana lain ibadah kitu. Kana ibadah ngan 25 menit itu pun lamun khusyuk, lamun tadarus. Dina 25 menit teh lamun khusyuk kabeh. Timimiti takbir nepi ka salam tiap waktu. Lamun bocok we deui kitu nya. Salatna aya goplahna dina salat umpamana. Lain aya deui panurang mah lolobana salat teh bari goplah. Amun ku urang diayakeun nyamun ku urang dipres anu 25 menit dipake salat 5 waktu sabaraha menit anu kira-kira balik ka Gusti Allah da eta we keur salat kadang-kadang timimiti takbir nepi ka salam jongjong di salah we geuna komo kamari asal sebar anyar keneh mana girimis peuting boros jiga deui ku beurit salah ngalamun we hayu keur salat teh. Ke halodok wa halodona aing kalah sebar ya kumala muntah hujan deh gitunya bawa-bawa mal tulus nyawa teh daratang ke sholat menya hingga namun ku orang dihitung persentase ke sholat sakali sholat anu 5 menit duka-duka ya 1 menit duka mual namun ngan ayah 1 menit meren 5 menitnya nu direken ibadah teh sapeuting anu sejena karena online ibadah padahal urang ditugas kitunya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hayana teu pati-pati kami nakdirkeun ka manusia jeung ka jin kecuali manehna kudu ibadah ka kami. Artinya setiap saat urang teh kudu ibadah ka Allah. Batasna sakumaha teu ibadah ka Gusti Allah? Teu aya batas anu pasti. Ngan ibadah ka Gusti Allah cek keterangan dina hadis Rasulullah dicarioskeun kitunya ibadah anjeun ka Gusti Allah biqadri hajatikum ilai saukuran anjeun butuh ka Gusti Allah ibadah ka Allah. Saukuran urang butuh ka Allah tah sakitu ukuran ibadah ka Allah. Didinya urang butuh ka Allah, didinya ibadah ka Allah. Toba iraha teu butuh ka Allah, rek dahar butuh dibisakeun dahar ka Allah. Rek leumpang butuh dibisakeun leumpang ka Allah. Da geuning batur dikersakeun ku Allah teu bisa leumpang, teu bisa ieu nya. Anu ku Allah keur teu dikersakeun bisa leumpang gempor. Urang rek ningali butuh dikersakeun ningali ku Gusti Allah. Ngan urang teu sadar we kitunya rarasada sapanon urang bae hayang ngadenge butuh dibere pandenge ku Gusti Allah kitu. Iraha coba teu butuh ka Allah. Arek ka sawah macul butuh dibisakeun macul ku Gusti Allah. Lamun dipaparinan lemes coba datang ka sawah teh. Katai kitunya pacul kitu bisa kaangkat. Naon anu bakal terjadi? Jadi dikersakeun ku Allah. Mal bisa ieunya. Tidak mun kitu setiap saat kitunya rek sare butuh ka Allah, rek nyaring butuh ka Allah. Coba lamun teu disarekeun ku Allah kitunya 2 minggu teu disarekeun bos setting. Jika kumaha rasana atawa teu nyaring kitunya 2 bulan teu nyaring-nyaring. Beak jiga na sawahna ge dijual dipake ka dokter cina nyaring. Jadi dia tipinya jalma 3 bulan sare. Dina tipi geuning. Geus sabaraha juta ratusan juta kitunya nu kumaha neuh dikaluarkeun. Teu nyaring-nyaring can dikersakeun nyaring mah. Atau segala sesuatu mun kitu nya jelas butuh ka Allah. Ta ibadah urang teh batasanana
Wa ibudullah biqadri hajatikum ilaihi. Ibadah anjeun ka Allah teh saukuran butuh ka Allah. Kulantaran di mana-mana butuh ka Allah atuh ibadah teh kudu mayang. Pokona naon ibadah ka Allah teh? Eling pokona pisan mah. Keur salat eling, keur matul eling, keur dahar eling, rek sare eling, kudang sare eling. Eling panghulana kitu nya. Pokona pisan ibadah ka Gusti Allah teh. Aya nu teu kudu ruku, teu kudu sujudnya, eling we ibadah teh kitu. Tadi mana ayeuna urang setiap saat geus diusahakeun pikeun eling ka Gusti Allah disebutna teh salat daim ngaranna. Inna salata lidzikri, ai salat teh pikeun dzikir. Salat teh pikeun dzikir, geuning salat anu disebutkeunana ukuran. Tolok ukur salat teh pikeun kalakon sijina. Inna salata lidzikri, salat teh pikeun dieling ka Gusti Allah anu khusus. Lamun jalma ayeuna keur salatna rada eling ka Gusti Allah, insyaallah maculna sakapeung-kapeung rada eling. Daharna rada eling, ka pasarna rada eling. Keur leumpang jalan kaki atawa naik kendaraan rada eling, lamun salatna eling. Tapi lamun jalma keur salatna tara eling, ka komo ka pasarna, komo ka sawah mah nya. Dak inna salata diikri, sebenarnya mun salat tungkul. Kabeh kalakuannya pikeun eling ka Gusti Allah, pikeun ibadah ka Gusti Allah. Lantaran itu, urang ayeuna manfaatkeun hasil urang ngaji. Pek ciptakeun segala urusan, segala kalakuan, sina jadi nilai-nilai ibadah. Dahar sing jadi ibadah. Carana nyata niatan, dahar teh kekuatan, pikeun kekuatan ibadah. Sare sing jadi ibadah, kasawah sing jadi ibadah. Da urang tugas aslina, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Lain salat tungkulnya. Eta mah atuh anu khusus-khususna wae kitu salatna. Da kabeh waktu mun ningali kitu nya, tugas tadi wa'budullah biqadri hajatikum ilahi, ibadah ka Allah ku ukuranna sakumaha urang butuh ka Allah, ari butuh ka Allah teh aya kendatna, setiap saat butuh ka Allah atuh setiap saat kudu ibadah ka Gusti Allah. Artinya kudu diciptakeun sebagai nilai-nilai ibadah. Lain di sawah kudu sujud wae sujud de batur macul teh da kudu ibadah cenah. Batur mangari wae di sawah da musim panen manehna mah sujud wae nagalengan da kudu ibadah. Itu ibadah teh salat kumpul, lolobana mah di luar salat ibadah mah nya. Ibadah bari ka sawah, ibadah bari ka pasar. Tadi dinya lolobana mah ngan urang kadang-kadang teu berpikir bahwa eta teh kudu dijadikeun ibadah. Atau akhirnya leutik nilai ibadah teh nya. 5 menit ya tadi, atau paling lama 25 menit ya. Namun sholat, sekali sholat ayah 1 menit, oke gitu kan 5 menit. Timbangan katanya, di akhirat teh, dina mizanul kisti teh, timbangan anu teh ayah keliru napisan, teh yang ngalibur napisan ya. Kira-kira kumatan ke timbangan amal, cek Gusti Allah, anapi doni atili. Nah hukuman kami ke jijama, kumah sangka maneh. Nah anu jeng ilmu, kumah perasaan maneh naka kami. Geus kabaca kurang geunya. Lamun ayeuna ibadah sakitu wungkul, ah geus pendekna mah congeang jauh we lah. Congeang jauh. Kana gorengna teh kana poho teh kana goplahna teh kitu nya katimbang ayeuna kana hadena. Lantaran kitu bener-bener waktu-waktu keur muridin, keur salikin urang nu diajar. Diajar berjalan ngaleumpangkeun hate menuju ka Gusti Allah. Ngaleumpangkeun hate urang keur di sawah, ngaleumpangkeun hate keur salat. Ngaleumpangkeun hati urang keur tungkrang tangkring di imah sina leumpang menuju ka Gusti Allah katanya. Da ingkoning kitu tutup dina ngamal sagala urusan sing ciptakeun jadi ibadah. Kumaha jadi ibadahna ye keur ayeuna urang hakeun gagang pacul kumaha sina jadi ibadah. Kumaha rek ngarit kumaha jadi ibadah. Kumaha maraban do masih jadi ibadah. Kumaha urang arek ka mana kan sina jadi ibadah. Terus segala sesuatu itu ku urang diciptakeun ngahaja ku urang kitunya. Ngahajak ke orang dijadikan, dicitak sebagai nilai-nilai ibadah, sebagai kalakuan-kalakuan ibadah. Itu ngaranna salikin gitu, berjalan gitu nya menuju ka Gusti Allah. Hari kita mah geus salat zuhur kumpul, geus dilaksanakeun lohor. Duka eling ka henteu, engke mah ka sawah we deui ngalamun deui. Eta mah atuh lain salikin ngaranna. Jelema anu can leumpang, can leumpang menuju ka Gusti Allah. Urang anu ngupingkeun penerangan-penerangan. Nah, salikin penang-penangan arifin perlu lempang na hate kitunya nu tadi na cicing sina lempang. Eta ku cara riadoh teh ngabelajar diajar lempang, diajar dahar.
diajar urang ngobrolkeun sawah, ngobrolkeun pare, ngobrolkeun rabuk, diajar. Mun kamari kon ngobrolkeun rabuk katanya, geus menang rabuk opat karung diobrolkeun, 2 ton diobrolkeun, aya setengah jam di dinya ngobrolkeun rabuk kitu nya can pindah ka nu sejen. Teu eling-eling tah ayeuna mah atuh aya-aya 2 kecap heula nu eling ka Allah urang keur ngobrolkeun eta teh. Ini orang lamun temah ke transaksi jual beli lamun di pasar upamana biasana transaksi tetara pisan eling ka Allah ayah nama atua ayah ayah mimitina bari eling ka Allah telaanan terus kaditina dilatih dibelajar ngke kaditina dengan harapan segala tindakan orang anu ke transaksi jual beli anu ke kuli di tempat pakulian manehna anu ke di sawah kuli pertanian anak dengan harapan engke jadi eling kabeh geus kitu sebut teh salat daim ngaranna salat anu khususna tiap waktu nu sejena mayang eling ka Gusti Allah da salat teh pikeun eling di sawah eling hakikatna mah kitunya eta teh salat ngan lain salat anu ritual eta mah salat anu maknana eling teh ka Gusti Allah alama lusurun qaimat jadi ulah cicingan nya sing tangina sing jaringhas. Enak kenal ya orang ker ngobrol jeung babaturan ngobrol gitunya kan ngobrol teh kadang-kadang uplak nukat aya 2 jam na terus hate dipantau ku urang ulah ditemongkeun ka batur teh kudunya kecuali lamun urang jeung babaturan anu perlu sering geingkeun dirinya mana sanajan ker ngobrol aya babatur anu kira-kira menyempat atau kira-kira tersinggung mah kitunya ngobrol ka eta anu dirinya ah de urang ngobrol teh teh euy jeung babaturan gitunya ulah kamalina urang kan kudu diajar eling urang teh sanajan bari keur ngobrolkeun dunya teu nanaon eceung babaturan nu akrab mah urang ngobrolkeun kitu aya kitu mah urang teu pupu-pupu geus di warung kada aya sing areling areling bari ngecik batur urang mimiti ni jelema cenah ya bae teh mah teu pupu-pupu datang ka warung teh kitu nya bari ngopi kopi kopi bari eling ngopi bari eling ngaranana pona bari eling ya ah jelema rada burung sugan cenah beurenna kumaha situasina kitu urang sing sing lincah urangna sing giras kitu nya urangna batur eling, syukur, urang eling. Batur teling, berusaha gitu urang. Da urang teh kan keur lomba teh nya. Urang teh ieu keur balap. Keur balap paheula-heula nepi ka Gusti Allah. Anu pokona pisan diajar balap teh peuting. Walailin kamojil bahri arha sududah. Peuting teh seperti keur ombak lautan. Jadi pa udang-udang, urang pa udang-udang jeung batur. Urang ngobrol jeung batur paheula-heula, paloba-loba. Eling ka Gusti Allah. Fastabiqul khairat ka Gusti Allah. Pek paloba-loba, paheula-heula nyieun kahadean. Keur salat urang berlomba jeung gigireun urang. Berlomba jeung hareupeun urang. Urang mah mun berlomba jeung imam. So paheula-heula aing imam. Paheula-heula nepi ka Allah. Mun wasudon urang mah kitunya, ieu mah keur macu diri urang sorangan. Orang sehingga berlomba jeng imam kitunya orang berpikir sok imam pahala-hala nepi ka Gusti Allah jeng aing cek mamu orang ngareneng jeng babaturan gigirin sok pahala-hala nepi orang ka Gusti Allah jeng gigirin orang tapi kanyahuan kitunya nusa orang keur ngarit sa orang deui keur ngarit nusa orang tapakur muruqobah tamusada nusa orang digoplah pante kanyahuan kitunya salat kitu sarua sarua patihah sarua tahiyat kitunya ngan sabeulah kadang-kadang tahiyat goplah tahiyatna bari teling ka Gusti Allah nu saurang mah bari musyahadah pantenya tekanya mah fastabiqul khairat khairat dohir paheula-heula ngalaksanakeun ibadah dohir khairat pertengahan pahusu-husu dina ibadah khairat anu bagian batin paheula-heula nepina ka Gusti Allah taku cara kitu ngaranna kitu nya urang teh ngamalkeun ilmu ngaranna teh riado cara kitu teh ngabelajar diri lantaran urang sifatna diri kitu sifat an umum urang dikasupkan karena makhluk Allah nu istimewa maka dina inggoning kurang ngajalankan suluk kudu riadoh gitu. Kudu ngabelajar diri belajar anu segala urusan dilakukan kurang belajar sina balik ka Gusti Allah alamaru surun ko imatun warwa surul ikhlas ujudin sina ikhlas piha inpin wujudaka piarir komul fama nabatami malam yudban layatim munita juhu. Sok mana ini periode di musyawarah kan jawab terima nggak? Tengah guru tingri, mendingan kita mau pakai kita, teman mau menjadi hirupan, teman pisah nih biar menjadi hirupan.
dina salat teh aya munfarid nya, aya berjamaah. Berjamaah aya tata cara keur imam, aturan jadi imam gitu. Jadi imam, adab-adaban imam aya. Di antarana jadi imam ulah terlalu lama dina salat. Yan bagi lil imami ayu hopi palis solati. Perlu ker imam kitunya ngentingkan karena solat maksudna dina surat-surat kitunya. Cek Anas bin Malik ngadaukeun ma solaitu halpa ahadin solatan akhafu wala atamu min solati Rasulullah SAW. Kuring can mangi solat ngamamum kasaha-kasaha. Can mangi sholat anu enteng rasakna, dilakukan anu enteng, jeng memang enteng, ringan. Atapan sang Rasulullah. Wala atam enteng tapi sempurna. Min sholati Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah ketika berjamaah selalu ngaringankan. Tapi atapan anu Rasulullah menujunya lira gitunya. Surat Baqarah lohor gitunya. Namun tepannya sunat qobliyah na taubadiyah. Artinya ada hubungan jeng batur gitu. Mana ker imam nah, salat qobliyahna an muakkad atau ghair muakkad salat qobliyahna ulah ngambai teuing komo magrib keur magrib mah ihtilaf kitu nya salat qobliyah magrib teh 2 rakaat qobliyah magrib cek sareana mah henteu kasup kana salat muakkad malah nyebutkeun kurang bagus cenah kitu nya teh ti rasulna cenah nyebutkeun kitu mun urang ngemut kana doan rasul sallu bainal solu rokaten bainal adenin cek Rasulullah tek anjen sholat dua rokat di antara dua sholat dua adan jengkomat maksudnya nak dia kena sholat qobla maghrib batur mah persis tara makanya adan komat ya langsung Muhammadiyah gikit menyebutnya itunya di nabi orang emut kini nyata solu sholat warna kabeh rokaten bainal adenin dua rakaat di antara adzan jin qomat. Akhir imam gitu nya. Ayeuna rek berjamaah geus aya jemaahna gitu. Salat sunatna ulah ngambai teuing. Amun qobla duhur mah teh mah muakkad jeung ghair muakkad jadi opat. Anu muakkad dua ghair muakkadna dua. Sakalikeun mah teh mah. Amun bisa kalikeun lamun loba jamaah gitu nya. Tahiyatna hiji atuh gitu nya. Langsung anu akhir. Deui lamun ayeuna urang kapanderian gitu nya. Ulah opat rokaat, dua anu muakkadna wungkul. Bisi ngeselkeun batur anu nungguan gitu nya. Atau lamun magrib, antara tadi teh ihtilaf, pamer tinggalin, geus eta salat qobliyah gitu nya. Kira-kira batur geus darah diuk geus beres salatna. Kakara maju imamna gitu nya salat sunah. Lila gitu nya. Jadi bener-bener kudu diperhitungkeun urusan jemaah gitu nya. Mun keur imam. Imam gitu nya dina tasbih-tasbih ruku tawa sujud temenang lewih titilu lamun teu musyawarah ka jeung makmum sok aya urang di hiji masjid kitunya urang teu apal batur salatna teh 11 tasbihna geus biasa urang dinya mah memang urang teu apal kitunya geus tilu urang mah cengkat imam masih kena dongkot tungkul deui kitu geus 7 cengkat teh batur urang masih kena nonggeng keneh wae. Padahal mah 11 baturna. Tapi menang iman ngaleuwihan tasbih ruku tawa sujud leuwih ti 3 lamun teu musyawarah. Mun musyawarah heula mah teu naon. Para hadirin kumaha kira-kira ayeuna teu dasa saya teh turun nyawahan can paren urang teh geus kitu nya. Lamun tasbihna dina salat teh urang 7-7. Mangga cek sareta teh. Mangga imam. Aya nu protes mah teh mah aya duaan tawa saurang. Punten kumargi simkuring mah aya masalah anu penting pisan. Sabada sholat yang kudu dilakukan urang tilu be temenang maksa imam anter kahayang makmum gitu ngan ai tilu mah teu kudu musyawarah tilu mah subhana rabbiyal azim wa bihamdihi lamun sok make wa bihamdihi atawa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tilu kali tenana mun tilu gitu nya leuwih ti tilu kudu musyawarah jadi imam kudu mere kesempatan gitu nya ka makmum gitu nya. Wayas kutal imam saktatan akibal fatihati. Imam repeh sanggis maca fatihah dina sholat anu tarik fatihahna. Dua rokaat subuh, dua rokaat dina maghrib.
dua rakaat dina isya, dua rakaat dina aanya atau parik-parik we pokona jahriyah atau dua rakaat dina Jumat. Pa imam kudu mere kesempatan ka makmum pikeun tenang ngupingkeun surat anu dibaca ku imam. Maksudna imam sanggeus waladolin amin ta eureunna. Sakira-kira makmum maca Fatihah ulah caricing lamun imam cicing lamun imam rete ulah cicing. Maca Fatihah dirinya. Engke di mana urang geus beres Fatihah, imam maca surat wa idza quri al-Qur'an fastami'una. Di mana imam maca Al-Qur'an dengikeun, regepkeun, urang ngabarengan. Imam maca surat, urang maca surat teh kitu nya. Atawa urang maca Fatihah jadi keliru. Sok masih mending gitu lamun teh Fatihah apal kana terjemahna. Lamun apal kan terjemahna dibaca ku imam, urang keur maca Fatihah kan kalah milu maca surat jeung imam. Tepukuh keliru gitunya, kacau rasana lamun urang geus biasana Fatihah tenang gitunya, teh dibarengan kunguping-kan suara imam maca surat, lamun dibarengkeun teh gitunya sakeulin dina salat rusu upama teh mah aya keperluan anu tereh upama teh, jadi si imam teh maca antara teh heula, jadi teh kacau rasana. Jadi si imam wa ayyaskuta gitunya, al imam saktatan akibal Fatihati. Si imam sanggeus maca Fatihah eureun heula, tek didinya makmum maca Fatihah, kira-kira makmum geus tamat maca Fatihah kitunya, imam kakara maca surat, makmum ngupingkeun tadi keur maca Fatihah, makmum ngupingkeun Fatihah imam, amun kira-kira ayeuna bakal kasusul mah cicing we ulah bakal maca surat kitunya, kupingkeun Fatihah si imam, regepkeun kitu urang. Begitu imam ayeuna beres amin rehe, tadinya makmum maca Fatihah, kira-kira ayeuna makmum bisa beres maca Fatihah, imam lanjut maca surat kitunya. Eta ketertiban anu memang akur jeung aturan tugas ti Gusti Allah. Wa idza quri al-Qur'an fastami'ula. Maca Qur'an teh lain kudu dibarengan, tapi kudu dikupingkeun dina salat atawa dina luar salat. Kumaha keur imam bisa ngulang deui Fatihah atawa na maca doa-doa ka akhiratan keur imam. Enakan maca Fatihah dewe kitunya, meusan maca ngabalina di Fatihah tapi memesan kitunya. Nah maca Fatihah dua kali boro-boro kerja di imam kitunya, sanajan urang salat munfarid atau asa kurang tenang tadi mah dibalenan deui meunang malah salat lagi bisa dibalenan. Eta salat urang sorangan lohor ieu sugan teh eueuh rek berjamaah, sugan teh ki imam teh geus salat teh imamna kapanerian si orang teh kitunya. Urang geus beres salat kitunya, salat salat duhur ke salat sunat urang kekar meunang sarokat, imam langsung gitunya komat wae tah duaan nanti menjeng imam teh, urang kekar mah sarokat sarokat arek milu berjamaah apa teh mah meunang putuskeun sarokat teh salamkeun urang berjamaah we deui tadi pedah urang salatna salat nyorangan upamana meunang gitu. Nah keur urang maca Fatihah sakali rakaat mah teh dua kali sakali nu tarik keur jadi imam. Terus kedua, na bareng deui kitunya jeung makmum anu maca Fatihah keur manehna rehe tea kitunya. Jeung deui katugas imam, rabbul imam, rafa imam saltahu bitakbir. Imam suara takbirna kudu rada keras sekira-kira ka kuping ku makmum. Lamun makmum nepi ka luar ka kuping ku makmum, suara takbirat ihramna. Ulah ngagerenjeun bar meusan mah padahal makmum jauh loba. Keterungah reungeuh meunuh tukang teh maju encan komo dihalangan ku hordeng macara ibu-ibu. Teh maju encan nya. Keur mah komatna de kitu nya. Komatna teh rehe wae kitu nya. Cing tarik komat teh naha? Ngan volumena turunkeun saeutik dina adan. Atuh lamun adan make speaker tarik tapi teh make speaker. Anu di luar teh kaawas nunjukkeun encan maju cenah. Orang semacam apa tidak komat, tapi kadengnya gitu ya. Tarikan hanya tingku sorot. Supaya kaku tingku, anu rek sholat, tuh di luar gitu ya. Budak kan recet, tapi kaku tingkan ya, ayah komat gitu ya. Anger weh recet, nge semaju sholat kayak gitu. Sing tarik, kan di bawah volume adan. Turunkan seketik, tina volume adan. Tina komat tema, itu perlu pakai speaker ya tenang-tenang atau pakai speaker kira-kira kaku tinggal lah sekitar anu di masjid komat nate wajib imam maca takbir gitunya, takbir di rompokone terus kadituna takbir intikol ogi sarua kudu takbir nak rada tarik utama pisan takbir tul ihram
imam. Takbir intiqal pindah tina ruku kana sujud, lah kana itidal kana sujud, eta ge kudu tarik supaya makmum nguping. Aya batur mah masjidna gede kitunya. Imam suarana rada teka kuping mah teh leuwih jelas deui batur mah make televisi, meunang teu? Ya meunang wae. Suarana ge kudu tarik kitunya, ah cenah ieu make televisi ditukang teka kuping. Suarana aya katingalina rengkakna lain ngamumum ka televisi. Lamun ayeuna kira-kira ngamumna rek ka televisi mah teu meunang. Temenang make televisi di tukang teh. Sabab lamun ayeuna makmumna cenderung makmumna teh kadinya tah kana televisi, arah mah teu meunang batal salat manehna. Tetep ngamumun ka ditu ka imam kitu nya, ngan pemberitahuanana tina televisi. Enakna mah ku suara wae wungkul lah. Teu make televisi, aya modernnya ini mah. Make televisi salat teh. TV di tukang deui ditutup. Masjidna gede kitu nya. Kahalangan luka di kongko ayat dinding-dinding di tengah na ongko gitunya. Ini di tukang teh, ningali televisi. Kade bisi pikirannya gak mau ngomongkan televisi, teh usah sholatnya. Lain teh usah berjamaah na ongko, teh usah sholatnya. Dan milu gitunya, rompong depong namanya na sholat, lain milu ka imam, milu na ke TV kadinya. Ayah dinya Arab Anugara Rejul, nyata jatuh ngerti na kumaha. Muharar hidung kan. Kan di Saudi mah di Mekah khususnya. Waktu teh nunggu kumaha di Masjid Haram. Di musola-musola, di masjid-masjid teh nunggu kumaha di Masjid Haram. Boga radio kabeh. Di masjid-masjid teh adan Masjid Haram kakara, adan manehna kitunya. Aya deui teh nu di rumah-rumah nyetel kitunya radio di Masjid Haram. Di toko anu nyetel radio di Masjid Haram anu keur salat. Kata si Arab-Arab anu hararideung ngampar saja ada we di dinya. Aya mun 2 kilo maka Masjid Haram. Ngampar saja ada di pinggir toko, ngamakum kana radio di dinya. Ah, teu puguh eta mah. Teu beres teu jeung ilmu kitu mah kitu nya. Tah imam kitu nya dina takbir ulah memesan imam. Kumaha lamun poek kitu nya? Jadi alus nama si imam kitu nya ulah wae ka maju salat. Lamun ayeuna adan can beres, komat can beres kitu nya. Jeng jajaran can beres Rasul kitu. Kaya nepi ka ayeuna di Mekah mah atau di Madinah sameme aya sanggeusna komat teh imam teh kitu nya atawana bilalna istau subu makum ka kuping ngati ka johor mah jeung naon teh di sana imam teh padahal mah nita jajaranana sina rapet kitu nya jajaranana sina lurus kitu nya. Tak sama memang jajaran anu geus aya di masjid lurus gitunya. Rasul tarawaka majeng takbiratul ihram gitunya. Ayeuna nungguan budak lurus anu dari tukeun ya lila. Beak maten waktu maghrib. Nungguan anu di laluar begitunya. Anu aya we lah buru-buru langsung ulah ngawaluin begitu komat langsung sikap sarerea menuju kana jajaran. Utama pisan namun jajaran pertama udan ku sarerea gitunya. Supil ulah eta anu paling utama jajaran kahiji. Budak ka tukang-tukang gitunya. Jeung di jajaranana alusna mah beres jajaran kahiji teh di kanan di ditu lain di tengah atau lain di kiri di ditu majuna deui teh. Jadi jajaran kahiji beres di kanan ka ditu maju nepi ka kenca. Engke deui di kanan deui di ditu deui kitu nya ngamitan jajaran katilu teh. Itu ketertibanana kitu nya dina ngajadikeun jajaran gitu. Jadi tugas-tugas terimam kitu nya deui imam sanajan bari aina salse di lemur wayasro bidual ibtitahi imam ulah lalaunan teuing kitunya dina majadi ibtitah ninyaose teh Allahu akbar kabiro walhamdulillahi kasiro wa subhanallahi bukrota wa asila mamu mah geus beak tari geus nepi kitunya ulah kan ulah lalaun teuing. Jadi imam di pangan di perdih atau ana di hitam kudu cepat kitunya dina maca doa ibtitah imam. Eta ke antaranana kitunya kepentingan-pentingan ibadah salat di dohir supaya urang lengkap kitunya di dohir nepi ka batinna ngikut solu kama ra'aitumuni usolli cik Rasulullah. Tek anjeun salat sakumaha salat kami dohirna tingali salat kami urusan hatena kumaha salat kami urusan sirrina kumaha salat kami kitunya. Hei anu ngamanan salat eta teh hadis eta teh dohir teh ngumpulnya jajaran we sing lempengkul sing rapatnya gitu makmumna ai ka Allah mah kudu merapat hatena jadi pikiran padahal mah seluruh kamar itu munusoli teh salat Rasul dohirna salat Rasul anu pertengahanana anu saupna salat Rasul anu hakikatna lain dohirna kumpul. Bah kena-kena orang
geus anu urang sering nangupingkeun upang penerangan-penerangan hakikat, dohirna kitunya ku urang teu diberesan. Jadi salah teh hakikatna beres, ai syariatna teu beres. Wal hakikat bila syariatin atilatun, batilatun. Hakikat jeung syariat mah komo batal hukumna. Boro-boro mikiran ganjaran sah henteu, da eueuh ibadah anu mahdoh. Anu teu sah jadi makbul, jadi makjur. Saheula modal utamana, saheula salatna, saheula puasana, saheula zakatna, saheula menghajina. Kakara ka ditu merayap kitunya ngalangkah kana makbul jeung kana majur. Lain mikiran majur rengkul ka ditu, sana teu dihitung. Itu jadi batal. Terus rangkung yang salatnya terus mudah-mudahan orang khususnya atau dina ibadah mahdoh seperti salat. Moga-moga orang dina sholat terus dilatih, dididik kitanya kini-kini memeh sholat orang pancegkeun heula, memeh takbirat ihram pancegkeun heula si hate sina mancok dipenuh Gusti Allah, sina wusul heula ka Allah, katara nges wusul ka Gusti Allah, Allahu Akbar takbir. Tapi lah ulah keur masih ngeunah malaweung hate nges takbir, kana moal konsen kitunya, pusatkeun heula kitunya. Nah, semeh urang takbirat ihram pancegkeun heula hate sina balik heula ka Gusti Allah. Tadinya prung mulain kita orang melaksanakan ibadah ka Allah. Dina tadinya geus balik ka Allah. Namun orang tadinya encan pancen ka Gusti Allah mah masih ngalamun kene takbir-takbir hate ka mana wae lain keur madep ka Allah. Jadi lain keur ibadah jadi nya. Sakitun ka pihatur mudah-mudahan urang sing tambah-tambah ningkat kitunya dina ibadah ka Gusti Allah. Tambah-tambah ningkat dina